Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu la syarikalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil waqi'ah, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Wa qala ta'ala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam at-taibu minadz dzanbi kaman la dzanbalah. Shadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, para jamaah Majelis Ta'lim Al-Amir rahimakumullah, bil khusus ketua DKM dan juga para bapak semua yang ada di sini, yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah di malam hari ini kita bisa berkumpul bersama lagi dalam menjalankan satu perintah Allah dan Rasulnya, yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan dengan wasilah kita menjalankan perintahnya, kita termasuk orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga tetap terlimpah curah kepada junjungan alam, baginda besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, para pengikutnya, bil khusus kepada kita yang ada di sini. Mudah-mudahan dengan wasilah kita mahabbah banyak melaksanakan daripada sunnah-sunnahnya, dengan berpuasa sunnah, dengan bersedekah, dan juga mengadakan taklim dan lain sebagainya. Mudah-mudahan kita tergolong daripada umat yang setia mengikuti ajaran dan sunnah-sunnahnya hingga akhir masa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, marilah kita bersama-sama bertawasul pada Rasul Anbiya Auliya Sholihin. Mudah-mudahan apa yang kita hajatkan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammadun asyraful arabi wal ajami. Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammadun basitul ma'rufi jami'uhu. Muhammadun sahibul ihsani wal karami. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha
ya wasi'al karami Muhammadun tajru bismillahi qatibatan Muhammadun sadiqul aqwali wal kalimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ansarihi thumma ila arwahil awliya'i wa syuhada'i wa salihin wa al-a'immatir rasyidin wal ulama'il amilin aynama kanu min masyariqil ardi ila magharibiha khususan al-tarim wa ma hawaliha ثم إلى روح سيدنا محمد الله أحمد بن عيسى وسيد الأستاذ العظم الفقير المقدم محمد بن علي البالوي وجميع سادتنا علي أبي علوي وعباد الله الصالحين ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين آمين. Judulnya kita tadi hadisnya, bahasa hadis. Jadi tidak tadarus ya, atau tidak membahas tafsir Al-Quran ya, tidak mengkaji tafsir Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa adamana abihi wa bi barakati ulumihi wa bikum fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ulama ya al-mubashshiruna salasatun Muhammadun alaihi salatu wassalam fid dunya biqaulihi wa basyiris sabirin wa ghairi dzalik wal malaikatu fi waqtin naz'i biqaulihi ta'ala wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun wallahu biqaulihi ta'ala yubashshiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Jadi dikatakan al-mubashshiruna yang memberi kebahagiaan itu atau yang membahagiakan itu, beberapa yang membahagiakan, salah satu ada tiga. Muhammadun alaihi salatu wassalam fid dunya. Yang pertama adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dunya, yaitu di dunia. Mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan berita gembiranya, menggembirakannya biqouli ta'ala dengan firman Allah ta'ala wa basyiris sabirin, artinya harus memberikan berita gembira as-sabirina kepada orang-orang yang bersabar. Jadi melalui Kanjeng Nabi, umat Nabi Muhammad diberikan berita gembira oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairi dzalik. Ya. Maksudnya mana? Yang kedua wal malaikat fi waqtin naz'i, pada waktu ketika mencabut nyawa.
Biqouli ta'ala, yang beritakan gembira waktu malaikat mencabut nyawa, wa absiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Artinya harus menggembirakan ya kalian semua bil jannati, dengan pahala masuk surga, allati kuntum tu'adun, yang telah disediakan bagi kalian semua. Wallahu, yang ketiga yaitu Allah. Mana biqouli ta'ala, yubasyyiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Yubasyyiruhum, yaitu menggembirakan kepada kaum mukminin, rabbuhum, Tuhannya, birahmatin, dengan berikan rahmat, minhu, daripada Allah, wa ridwanin, dan juga keriduan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tiga ya, yang beberapa yang menggembirakan ada tiga. Pertama Nabi Muhammad, kedua malaikat, ketiga Allah subhanahu wa ta'ala dengan janji-janjinya ya. Jadi Kangjeng Nabi memberitakan berita gembira, malaikat wa absiru juga ketika mencabut nyawa harus diberitakan dengan berita gembira, yaitu mendapatkan surga. Ketiga Allah subhanahu wa ta'ala dengan firman-Nya, yubasyyiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, yaitu menggembirakan kepada kaum mukminin Allah subhanahu wa ta'ala dengan rahmat dan keridhaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi umat mukminin bakal mendapat kegembiraan dari Allah dengan mendapatkan rahmat dan ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dilanjutkan, yuqalu, dikatakan al-bisyaratu indal mauti khamsatu aujuhin. Dikatakan di sini al-bisyaratu, bahwa yang menggembirakan indal mauti, ketika menghadapi kemautan atau kematian, khamsatu aujuhin, ada 5 perkara ya. Jadi yang memberitakan gembira atau yang menggembirakan pada waktu orang akan meninggal dunia, khamsatu aujuhin, ada 5 perkara, 5 wajah yang akan menggembirakan orang ketika menghadapi kematian. Mana al-awalu li'ammatil mu'min. Pertama yang akan menggembirakan ketika turunnya kematian, yang pertama li'ammatil mu'min, bagi seluruh umat mukmin, kepada orang-orang yang beriman. Jadi orang yang beriman kepada Allah ketika menghadapi kematian maka akan mendapatkan kebahagiaan. Yang penting syaratnya iman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka jangan takut kalau manusia yang beriman kepada Allah nanti ketika menghadapi kematian akan mendapatkan kebahagiaan, akan mendapatkan berita gembira ya. Yuqalu lahum la takhafu bi ta'dzibil adzab. Artinya apa? Dikatakan kepada orang yang beriman, mah la takhafu, jangan takut, bi ta'dzibil adzab, dengan akan berlangsungnya lama siksaan. Artinya apa? La tabkuna fil adzabi abadan. Orang yang beriman mah tidak bakal selamanya mendapatkan siksa, pasti ada berhentinya, tergantung dia melakukan dosa. Kalau dosanya memang ukurannya disiksanya lama ya lama. Kalau ukuran dosanya melaksanakan dosa disiksanya sebentar, berarti sebentar. Tergantung amal soleh dan amal buruknya waktu di dunia. Jadi bakal mendapatkan kebahagiaan orang yang beriman mah, yaitu dengan tidak lamanya dia mendapatkan siksa. Jadi tidak selamanya. Makanya alhamdulillah kita semua adalah umat Nabi Muhammad yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun ada dosa nanti tetap
kita akan dimasukkan ke dalam surga. Makanya jangan banyak berbuat dosa ya Pak ya. Hindari berbuat dosa ya. Perbanyak amal soleh. Apalagi yang akan membahagiakan umat mukmin waktu di dunia. Wa tasfaul anbiya, bakal mendapatkannya syafaat daripada para nabi. Kepada umat mukmin mah para nabi akan memberikan syafaat atau pertolongan, khususnya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan syafaatul uzma. Ya, makanya kalau kita beriman kepada Allah, kita beriman kepada Rasul, insya Allah kita akan mendapat pertolongan Allah dan juga syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wasolihun, orang-orang soleh pun akan memberikan syafaat. Maka banyaklah bergaul dengan orang-orang soleh ya Pak ya. Banyak bergaul dengan orang-orang ahli ibadah, para ulama, para kiai ya. Banyak kita berziarah kepadanya, banyak kita berkunjung, insya Allah kita bakal mendapatkan syafaat dari orang soleh. Amin ya rabbal alamin. Wala tahzanu ala fatis sawab, jangan takut ya, jangan bersedih, jangan prihatin kepada orang yang bertakwa ala fatis sawab akan hilang pahala ganjaran amal solehnya. Tidak, setelah tetap dia disiksa, berhenti siksa, tetap amal pahala amal solehnya tetap ada balasannya gitu ya. Jadi mau beak gitu banyak ya, nonon anu leungit mah eta anu disiksa berarti amal goreng atau amal buruk. Tetap wala tahzanu ala fatis sawab, tidak akan hilang daripada pahala amal soleh. Setelah itu wa absiru bil jannah, orang yang beriman mah ketika menghadapi kematian wa absiru bil jannah akan mendapatkan kebahagiaan dengan surga. Yang penting beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang beriman percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada para rasul ya. Terus percaya kepada yang gaib, baik itu apa? Surga atau neraka. Kalau kita percaya dengan itu, berarti nanti kita akan berusaha atau berbanyak amal soleh yang akan memasukkan kita ke dalam surga. Wa absiru bil jannah ya, maka mendapatkan kebahagiaan dengan surga. Yakni apa? Marji'ukum al jannah, orang yang beriman mah tempat kembalinya al jannah adalah surga, lain ke neraka. Walaupun sudah masuk ke neraka, tetap akan kembali diangkat, dimasukkan ke dalam surga. Makanya harus banyak beramal soleh, amal yang akan memasukkan kita ke dalam surga ya. Terutama yang paling diharuskan adalah kita thalabul ilmi, dengan pergi ke tempat pengajian. Sebab pengajian termasuk daripada thoriqul jannah, jalan daripada menuju surga gitu ya. Satu tuh ya. Jadi dikatakan bahwa yang akan mendapatkan berita gembira atau berita gembira yang akan dapatkan ketika turunnya kematian ada 5 perkara. Yang pertama adalah untuk orang-orang yang beriman. Yang kedua, wasani lil mukhlisina, yang akan mendapatkan kebahagiaan ketika meninggal atau menghadapi kematian, lil mukhlisina, bagi orang-orang yang banyak beramal soleh. Bagi pada orang yang beramal soleh mah nanti ketika ya, artinya apa? Ketika orang beramalnya ikhlas, maka ketika meninggalnya akan mendapatkan kebahagiaan. Bagaimana kebahagiaannya? Yuqalu lahum, dikatakan kepada orang soleh tersebut, la tahafu ala raddi a'malikum,
jangan takut akan ditolaknya amal-amal kalian yang bekerja, yang beramal dengan soleh, dengan ikhlas. Artinya apa? Orang yang ikhlas dikatakan di sini jangan takut akan ditolak amalnya. Ya. Sebab apa? Syarat daripada kita mendapatkan penerimaan amal itu, ya pahala itu adalah dengan ikhlas. Makanya ngaji ikhlas, sholat ikhlas, puasa ikhlas. Jadi ulah kapaksa. Supaya naon? Supaya orang menang naon? Menang pahala amal orang diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Lil muhlisin, yang akan mendapat kebahagiaan ketika meninggal dunianya, al muhlisin, orang-orang yang ikhlas di dalam beramal. Ya banyak orang sodakoh ikhlas, ulah kapaksa. Lamun aya pembangunan, ya aya pembangunan orang ngaluarkeun ikhlas, ulah kapaksa. Aya muludan, aya naon wae anu ngabutuhkeun dana jeung agama, dikaluarkeunana secara ikhlas gitu. Eta jelema anu ngaluarkeun, anu beramal ikhlas bakal mendapatkan pahala balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna tong sieun ditolak amalna ku Allah? Fa inna a'malakum makbulatun, sebab amal daripada pekerjaannya itu, amal yang dia ikhlas itu adalah makbulatun, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu entakan kudu ikhlas teh banyak. Entakan kudu ikhlas teh, sebab ikhlas teh ngajadikeun ayeuna tanda bakal diterimana amal urang. Salat ke lamun ikhlas mah hampang, bener teh Pak. Jadi buru-buru nya. Lamun urang teh ikhlas mah salatna ge pandiri wae. Eta teh kapaksa gitu. Lamun anu ikhlas mah salatna ge awal waktu memeh adzan ge urang geus ka masjid mun desa mah. Eta ikhlas. Ya. Urang kan kadang-kadang waktuna salat ge masih kena digawe can eureun. Ya, utamakeun awal waktu supaya amal orang lebih sempurna gitunya, lebih abdol gitu. Ieu mah geus adan ge hayo we anu motongan besi gitunya, anu ngecet ya, anu di warung gitu ulah tetep waktuna adan mah urang rehat heula, urang ka masjid heula, urang berjamaah supaya naon? Supaya orang ibadahna di awal waktu jeung tandana orang ikhlas ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Ulang hajakeun nya banyak geus adan urang malah ngahajakeun hayu ieu mah geus adan eureun malah ngagoler kitu nya. Akhirna naon? Salatna katinggal deui geus dahar teu naon lah, lamun urang istirahat setengah 12 sakena waktu dahar lah gitunya, buru-buru geus dahar urang kacai ulah malah nyarande di ranjang gitu, kena malah kabablasan gitunya tak gitu. Jadi lamun tandana ikhlasa urang buru-buru naon sigap dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Wala tahzanu ala fatis sawabi, ulah sieun ka jalma nu ikhlas bakal ayeuna luput pahala ganjaranana. Naon sabna? Fa inna thawaba mudha'aful lakum, sebab pahala ganjaran tina amal anu ikhlas mudha'afun lakum eta bakal ditikal dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tuh syaratna ikhlas teh kitu nya. Lamun urang teh ikhlas mah percuma ngaluarkeunana sedekah ge nya. Teu ikhlas mah lamun teu ikhlas mah kadituna ge sok diomong-omong wae kitu nya, asa gede teuing. Bener teh Pak? Gitu. Arek ngaluarkeun sedekah ge asa gede teuing gitu. Padahal mah naon? Urang sedekah leuwih gede leuwih alus. Sebab sedekah urang teh kan anu bakal engke jadi peneduh urang engke di akhirat ketika ayeuna urang di hari kiamat
gitunya. Jadi dilul mukminina yaumal qiyamati shadaqatuhu. Jadi peneduh orang-orang yang beriman ya di hari kiamat ke shadaqatuhu adalah sodakohna. Lamun sodakoh orang gede berarti peneduh lagi jadi gede. Lamun sodakohna leutik yang iuh peneduh lagi leutik gitu nya banyak. Lamun ulah hayang ayeuna peneduh gede bang sodakoh hayana 20.000 10 mah nya. Lamun hayang gede mah peneduhna berarti kudu lebih gede ratusan ribu nya bahkan jutaan eta bakal jadi payung orang ke di akhirat nya. Sebab kenaan keur kiamah mah panon poe teh deukeut nya jadi panas. Lamun urang teduh mah lamun urang loba sedekah mah insyaallah bakal kahalangan ku sedekah urang kitu nya. Mentangan hawana berat nya banyak berat pasti ngeluarkan sedekah teh malah yang dibere teh gitu. Nah ya sedekah anu bakal ngajadikeun peneduh orang mukmin ka di yaumil kiamat. Wasalisu littaibina nomor katilu anu bakal menang kebahagiaan ketika datangnya kemautan daripada yang 5 tadi. Littaibina bagi orang-orang yang bertobat. Lamun orang geus migawe dosa buru-buru tobat. Lamun baheula urang loba dosa tobat ayeuna nya. Baheula pernah sok naon? Sok nyopot barang batur. Baheula sok ngomelan batur nya. Baheula sok naon? Sok nganyeri batur jeung tatangga urang teu akur eta buru-buru naon? Tobat. Baheula urang tara salat. Bener teu Pak? Baheula mah jarang kana salat tobatan ayeuna. Ulah ninggalkeun deui salat nya. Ulah wani ninggalkeun deui salat. Lamun baheula urang sok naon ribut jeung batur, ulah diulangi ribut jeung batur. Tobatna teh lamun jeung jelema mah hese Pak. Nya hesena kumaha? Lamun urang geus pernah nyopot barang batur berarti tobatna teh kudu bebeja minta hampuranya urang baheula geus nyopot sendal maneh saha kitu teh bebeja teu dibalikeun deui tah kitu. Tah eta teh kudu kitu. Ya. Sebab naon? Eta mah hak adami. Ya. Tetep kudu bebeja heula ka jelemana mentakna silih hampura teh kitu. Banyak lebaran urang silih hampura atau hari-hari biasa itu tenang maksudnya supaya dosa sesama orang leungit terhapus gitu maksudnya gitu nya. Ulah sampaikan orang hanya tobat ka Allah tetapi hak adami terlupakan ya tak gitu. Jadi jangan sampai orang lamun ninggalkeun salat mengulangi ninggalkeun salat kumaha tobatna ya. Ayeuna urang ulah wani-wani ninggalkeun salat anu geus kaliwat mun bisa kurang kodoan ya. Makana entah salat zuhur kudu orang salat zuhur deui sorangan ngodoan baheula ya. Salat asar ngodoan deui, salat maghrib ngodoan deui. Aya henteu kitu mah sangat Pak. Bener teh males supaya naon? Supaya anu kaliwat tina salat urang kabayar di kodoan urang. Bara tahun coba orang meninggalkan sholat ya. Gartoso teh ayeuna kadang-kadang baheula mah orang loba nama naon can ayeuna deket jeung agama jaruh kene jeung pendidikan agama jeung pengajian. Jadi sholat oge loba ditinggalkeun. Bener teu Pak? Ngarasa teu? Ngarasanya urang ingat-ingat ayeuna mah geus gede nya kitu tah. Tah eta teh naon? Tobatna teh kurang lamun pernah ninggalkeun salat ulah sakali-kali ninggalkeun salat anu geus katinggalkeun kudu kodoan sarua jeung puasa oge nya. Puasa baheula bara taun teu puasa kodoan urang ieu baru kodoan teu banyak anu aya ge kadang-kadang puasa sangeuk bener teu kitu kodoan bari urang Senin Kamis teh intina mah ngodoan puasa nu geus kaliwat gitu nya.
Maka kumaha wa tubu ilallahi jami'a. Cek Allah dina Al-Qur'an surah An-Nur, wa tubu ilallahi jami'a, dan bertobatlah kalian semua kepada Allah jami'an dengan dengan semuanya tobat. Artinya apa? Dengan murni ya. Ayyuhal mu'minun, hai orang-orang yang beriman, la'allakum tuflihun, supaya orang mendapatkan kebahagiaan. Tobat semuanya kesalahan orang jami'an ya, sekaliannya kesalahan naon wae ku urang tobatan ya. Pernah nyarekan batur bermain hampura ya teman ya, ulah gagabah tak ulah wani-wani lah jaga mulut urang ya. Pernah mukul batur kudu minta hampura ya. Tak kitu tak teu meunang sesama muslim, al muslimu awal muslim tak kitu ya. Jadi kudu aya tobatna ya. Jadi gitu, bertobat kepada Allah ya, la'allakum tuflihun, supaya orang mendapat kebahagiaan. Dina ayat lain, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Cek Allah, ya ayyuhalladzina, hai orang-orang yang beriman, amanu yang beriman, tubu bertobatlah kalian kepada Allah, taubatan nasuha, dengan taubat yang semurni-murninya, dengan taubat yang sesungguh-sungguhnya ya. Jadi taubat nanti nyaan, lain taubat sambal, lain taubat tuang heureuy. Ayeuna taubat isukan migawe deui nya, ayeuna taubat isukan migawe deui. Ngomongkeun batur kayak gitu Pak, kudu taubat. Gimana teu kaur ngariung ngomongkeun kagorengan batur, teu kaur ngariung ngomongkeun kagorengan batur, teh kudu tobat hese ya. Lamun orang rubah ngomongkeun kagorengan batur ke di akhiratna pahala orang diberikan ke manehna gitu, rugi. Lamun orang teu buru minta hampura kumaha hampura urang sok ngomongkeun maneh gitu. Era kana tanya era teu wani aya ngomongkeun mah babari banget gitu. Tebetah itu ada orang banyak ngariung ngomongkeun pada babaturan orang itu teh sok ngariung jeung urang ya gitu. Teh mah minta hampura tobatna kudu minta hampura ka manehna nya, nu diomongkeun ku urang teh hampura ka maneh ngomongkeun maneh kieu gitu. Berarti kita mah kumaha we urusanna mah nya. Atuh teh ye dina lebaran mah kudu ya, entakan hesekna teh kitu paurnya. Lamun orang teu kabur minta hampura, engke di akhiratna pahala orang diberekeun ka manehna. Lamun teu kabayar keneh wae, ganti dosa manehna diberekeun ka urang. Nauzubillahi min dzalik. Ya. Bahkan ayeuna jelema anu sok ngomongkeun batur teh balasanna ge siksaana ge naon? Sarua jeung ngadahar daging jelema nu geus maot. Nauzubillahi min dzalik. Geuleuh kitu nya. Jadi nomor katilu dikatakan yang mendapatkan kebahagiaan ketika menghadapi kematian itu, nomor ketiganya ialah littaibin, buat orang-orang yang melaksanakan tobat, yang bertobat. Bagaimana orang yang bertobat dikatakan kepadanya la tahofu ala dunubikum, dengan ketobatannya la tahofu, jangan takut ala dunubikum, atas dosa-dosa kalian. Karena urang tobat mah nya dibahasakeun ge ulah sieun ku dosa karena geus ditobatan. Artina kumaha? Fa inna dzunubakum maghfuratun, jelma anu tobat tina dosa mah maghfuratun, eta dosana dihampura. Pan kieu atta ibu minadzanbi kama dan balah. Jelma anu naon? Atta ibu jelma anu tobat minadzanbi nya tina aya dosa, kaman ladan balah, seperti jelma anu henteu boga seperti jelma anu henteu migawe dosa gitu. Tobat ya.
lamun urang geus pernah tobat naon dosa loba dosa makana waktuna tobat teh mun bisa mah penting namanya gitu kan ge lamun urang migawe kasalahan beurang penting tobat lamun urang lo aya kasalahan ti penting beurangna tobat ya urang tah bisi ayeuna loba kasalahan beurang penting urang tobat udang ya minta ampun ka Allah Subhanahu wa taala ieu mah kumaha teh da minta ampunna ge minta tobat ge udang pentingna ge tara gitu ya pan rata-rata urang teh entah salat nya tobat teh bari salat tobat terus istighfar minta ampun ka Allah beurang meureun lamun bisa di waktu duha nya isuk urang duha terus tobat gitu penting tas tahajud ya lawan bisa memang titas isya ge teu naon gitu lebih halus urang ibadah terus gitu tapi hawana naon berat ya lamun Piala Dunia mah hudang penting ge ayeuna kadene ge aya ya anu teu boga naon set box mah geus tinggalin HDG nu kitu saya kuring teu boga jadi mau nonton gitu ya gitu jadi urang naon utama keneh anu henteu manfaat daripada anu manfaat ka urang eta mah jan tunduk ge urang maksakeun teu Pak gitu subuh kaberangan belaan teu nonton Piala Dunia gitu geus lah HDG TV gambaran ulah maksakeun meuli eta Pak nya lain teh kabeuli ulahnya ulah nu penting lah HDG gitu gimana 200.000 ge dibeli terus gitu nya eta eta naon sigana emang ge keur Piala Dunia mah malah maksakeun nu tadi ngajarek teh meuli sok ge gitu gitu jadi naon litaibin anu bakal mendapatkan kebahagiaan ketika turunnya kematian datangnya kematian yang ketiga adalah orang yang bertobat wala tahzanu ala fauti sawab ala mafaatum jangan takut akan hilangnya pahala pekerjaan yang sudah kalian kerjakan ba'da tobat ya sesudah tobat. Kenapa? Yubadilullahu sayyiatikum ilal hasanat. Akan diganti bahkan kejelekan-kejelekannya ilal hasanat dengan kebaikan. Anu penting mah tobat. Ya. Lamun tobat mah orang sarua diberi pahala dengan tobatna. Gitu. Mentakan kejelekan diganti dengan kebaikan teh maksudna naon? Tobatna teh urang diberi pahala. Mentakan berat ngelaksanakeun tobat teh. Nyapanya osok salat tobat, Pak. Salat tobat berang penting itu tobat orang supaya dosa orang ulah numpuk gitunya dengan selalu orang tobat maka hapus dosa orang teh bahkan cek tadi naon kejelekanana diganti dengan kebaikan gitu lima sholat dengan sholat fardu nu biasa orang ya sunat mah geus tara digawe bener teu Pak padahal sunat teh yang nambalan ayeuna salat lamun salat rawatib qobliyah ba'diyah eta teh lamun urang rutin jang nambalan salat fardu urang anu teu sempurna tah anu aya kakurangan di salat fardu ditambalan ku salat qobliyah ba'diyah rawatib tah kan ulah ditinggalkeun nya ba'diyah maghrib qobliyah isya ba'diyah isya qobliyah duhur ba'diyah duhur qobliyah asar qobliyah subuh ulah tinggalkan tajam kesempurnaan sholat urang ya gitu lamun sholat duha sebenarnya sholat duha teh lain motivasi kana rezeki sholat duha teh sholat syukur urang awak urang geus dibere kesehatan geus dibere urang sehat panjang umur eta teh sholat duha ngan urang mah motivasi naon kadang-kadang minta rezeki teu naon cuman sebenarnya mah kana syukur badan urang gitu eta
salat duha. Ya makana mun bisa mah walaupun 2 rakaat ulah ditinggalkeun sarua jeung salat tahajud ya. Jangan ditinggalkan walaupun 1 rakaat misalkan. Tapi ulah dibiasakeun 1 rakaat ya. Salat witir misalkan 1 rakaat ulah dibiasakeun. Lamun sangheuk-sangheukna nyaeta laksanakeun 1 rakaat tapi ulah dibiasakeun. Ya, makana kudu biasa udang peuting teh kitu. Lamun jelma biasa udang peuting salat tahajud beurang teh bakal cerah raut wajahna teh beda jeung anu tara tahajud bahkan sumurna kabeuranan ya, jadi hawana teh kusem wae gitu ya. Jadi naon pan aya peuting lamun jelma salat tahajud berarti naon tas menghadap Allah Subhanahu wa taala maka kelihatan mukanya cerah bahagia ya walaupun ngantuk. Sebenarnya guys, menghadap Allah dengan perbanyak sholat malam. Itu. Nomor keempat, kebahagiaan yang didapatkan orang ketika menghadapi kematian yaitu lizuhadi buat orang yang zuhud. Ya, zuhud teh naon, Pak? Ari zuhud teh jelema geus henteu mementingkan dunia lobana hanya geus mementingkan akhirat aya pantaran urang mah teu nemenan teuing kitu nya aya pantaran urang mah kieu istilahna waktuna ibadah waktuna kerja juhud urang mah gitulah tapi ari juhud ulama mah istilahna teu geus teu butuh kana dunia walaupun manehna ayeuna osok dahar osok naon tetep digawe hanya saperluna henteu kos urangnya urang mah kan digawe teh digawe teu eureun-eureun waktuna salat oge waktuna adzan teu eureun tah eta naon lain juhud gitu mah nya gitu geus magrib masih keneh dina pagawean gitu entah kan eureun urang pantaran urang mah kitu waktuna salat mah salat eta teh lamun ngahajakeun ninggalkeun kana tinggalkeun Pak yang ngajakeun mandarikeun maneh bahkan teu eureun akhirna naon ninggalkeun salat boro-boro ayeuna urang anu nepi kana juhud nya nepi kana naon sesuai dina waktuna ibadahna oge henteu gitu lamun urang pantaran juhud urang mah geus we urang mah waktuna digawe waktuna ibadah jadi aya eureuna kitu nya lizuhadi buat orang yang zuhud yuqalu lahum la takhafu al hasyra wal hisab jangan takut akan adanya dikumpulkan di padang mahsyar wal hisab dan hisaban jangan takut wala tahzanu ala nuqsanil adafi jangan prihatin atas kurangnya daripada tiklan daripada amalnya tiklan daripada pahala amal jangan takut buat orang yang zuhud tetap akan diberikan daripada tidak bakal dikurangi daripada pahala amalnya wa absiru bil jannah dan juga tetap akan diberitakan berita gembira dengan surga maksudnya apa bila hisabin wala azabin masuk ke dalam surga tanpa hisaban dan juga azab gitu orang zuhud mah gitu makanya orang zuhud mah geus teu mentingkeun dunia hanya mentingkeun akhirat gitu urangnya bisa mah sakalobakeun kitu nya banyak gitu jadi tong teman-teman teuing lah kana dunia teh arek nepi ka mana gitu nya makanya maksudna mah geus waktuna ibadah mah ibadah salat tinggalkeun lamun nu ngawarung waktuna adzan mah tutup heula beureun heula nya lamun urang nu digawe nya waktuna salat mah istirahat heula gitu tak di PT ge aya kan istirahat teh memeh duhur nya banyak berarti lamun duhur jam 12 teh istirahat tengah 12 kan gitu maksudna naon dibere waktu salat dibere waktu istirahat gitu ulah dibere waktu salat orang teh salat gitu sepuh PT mere kompensasi keringanan ka urang na keneh anu teu ngalaksanakeun mentak lamun di PT mah memeh
urang dahar teh salat heula we sabab waktuna sakedeung nya bisi teu kaburu salat gitu. Jadi gitu dah. No terakhir dikatakan yang diberitakan gembira itu bagi orang yang menghadapi kematian itu lil ulama, yaitu bagi para ulama. Maksudnya kumaha? Alladzina ya'lamuna annasal khair. Ulama itu adalah ulama yang mempelajarkan kepada manusia al-khairu, kebaikan, yang mengajarkan kebaikan. Orang ulama yang mengajarkan kebaikan kepada umat manusia, maka ketika meninggalnya akan mendapatkan berita bahagia, akan mendapatkan kebahagiaan. Kan emang mengamalkan kebaikan. Ya, maksudnya mak wa amilu bil ilmi, yaitu dia beramal dengan ilmunya. Ngajarkeun tita salat berarti sesuai ilmuna, ngajarkeun tita zakat sesuai ilmuna, ngajarkeun tita berwudu bersuci berarti dengan ilmuna. Tak ulama nu kitu nya anu bakal naon ketika menghadapi kematiannya bakal mendapatkan kebahagiaan. Pan mengajarkan nya yuqalu lahum la takhafu min ahwalil qiyamah. Ka ulama anu seperti itu dibahasakeunna jangan takut nya naon sababna la takhafu nya min ahwalil qiyamah, jangan takut daripada terjadinya nya kehebohan hari kiamat, jangan takut. Ulama seperti itu. Fa innahu yuzikum bima amiltum. Fa innahu, karena sesungguhnya Allah yuzikum, Allah membalas atas para ulama tadi bima amiltum, dengan perkara yang sudah dia amalkan. Allah bakal ngabalas ka ulama anu geus ngajarkeun ka para manusia kebaikan dengan pahala yang dia ajarkan. Nah, jadi makanya ulama seperti itu ya, ketika meninggal nanti bakal mendapatkan kebahagiaan. Karena orangnya sarua nya kudu naon, kudu beramal soleh seperti ulama, mun bisa mengajarkeun nya henteu kabatur ke anak urang. Bener teu Pak? Urang bisa ngajarkeun ayeuna Fatihah, ajarkeun Fatihah. Bisa ngajarkeun wudu, ajarkeun gitu. Ulah sampaikeun urang teu ngajarkeun, hanya dititipkeun wae. Sanajan ku orang dititipkan ke pengajian kan orang kontrol ya mah bener teh wuduna teh ngajina mun urang keneh orang benerkeun ya bantuan gitu supaya urang oge termasuk ngamalkeun ilmu. Wa absyiru bil jannati lakum, wa absyiru, dan harus bahagia kalian semua bil jannati dengan surga lakum, bagi kalian semua para ulama gitu. Jadi tetap ulama yang mengajarkan seperti itu diberitakan gembira dengan mendapatkan surga. Waliman iktadabikum, waliman, dan juga bagi orang-orang atau bagi orang iktada yang ikut orang tadi bikum dengan para ulama. Tetap ya, jelma anu diajarkan ku ulama, jalma anu geus diajarkan kebaikan ku ulama tadi eta teh bakal diikutkeun asup kana surga, asup kana naon, diikutkeun kana mendapatkan berita gembira kebahagiaan ketika meninggalnya. Mentakan kudu daek Pak nya lamun aya pengajian kiai teh urang daek datang, daek nyamperkeun supaya urang naon termasuk golongannya. Ya, ketika mainnya mendapatkan kebahagiaan orangnya dapat kebahagiaan kayak maut nanti gitu. Ya masa geus urang ngaji di alamir teh alamir nya misalkan gitu aya ulama pengajian urang teh giluan teu naon teh nyamperkeun gitu ulah. Ya supaya naon leuwih loba orang menang kebaikan ya. Ieu mah beujeuh mah aya di alamir ge henteu komo nu jauh bener tuh Pak. Anu deukeut ke kamarana coba. Gitu, tangan hesenya kebaikan teh gitu. Jadi utamakanlah
pengajian urang mah di Alamir ku urang pelihara ku urang sahadeui anu bakal aya naon ngaramekeun pengajian Alamir selain jemaahna sendirinya. Tah mudah-mudahan urang istiqomah dina ngalaksanakeun kebaikan ieu anu antina naon artina bakal mendapatkan kebahagiaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ulah ditinggalkeun pengajian nya jadi ulah loba males nya pan cek tadi jalan menuju surga teh pengajian nya. Ulama anu ngajarkeun mendapatkan berita gembira ayeuna ketika meninggalna jelema anu diajarna ge sarua kitu. Talamun hayang mendapatkan berita gembira kudu loba ngilu jeung ulama dina pengajianan nana kitu nya. Dina ngajarkeun ilmuna kudu ngilu kitu, kudu nurut. Tah jelema anu nurut ngilu dina ngajarkeun ilmuna maka sarua bakal mendapatkan kebahagiaan ketika menghadapi kematian. Amin ya robbal alamin. Jadi intina 5 nya anu bakal mendapatkan kebahagiaan ketika menghadapi kematian. Pertama adalah umum buat orang yang beriman. Semua orang yang beriman ketika meninggal bakal mendapatkan kebahagiaan. Yang kedua adalah lil muhlisin, bagi orang-orang yang ikhlas di dalam beramal. Ulah kapaksa namanya. Anu katilu litaibin, buat orang-orang yang bertobat. Kaopat lizuhadi, buat orang-orang yang zuhud, yang sudah tidak mementingkan lagi dunia. Yang kelima lil ulama, buat para ulama. Artinya kumaha najan orang lain ulama tapi orang lo panggil pengajian insyaallah sarua bakal menang kebahagiaan ketika meninggal. Amin ya robbal alamin. Itulah ya sedikit daripada bahasan pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya khususnya bagi saya, umumnya juga bagi jemaah. Mudah-mudahan kita semua bisa melaksanakannya ya Pak ya dalam kehidupan sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Jangan tinggalkan, tetap perkuat iman orang ya. Perkuat iman teh kumaha maksudna loba zikir ya, bahkan kudu diperbaharui terus iman orang teh, loba zikir ka Allah, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ngan aya kunci deui lamun orang hayang kuat teguh pageuh iman urang sabada salat maghrib teh urang ngalaksanakeun salat lihibdil iman. Osok tarabat caranya babarilah ya usolli niatna salat lihibdil iman teh jadi ke salat maghrib tas urang wiridan salat ba'diyah heula. Tas salat ba'diyah karak urang salat naon lihibdil iman 2 rakaat kalau baca niatan mah sholli sunnatan lihibdil imani rakaataini lillahi ta'ala. Sholli sunnatan lihibdil imani rakaataini lillahi ta'ala. Niat kaula salat sunat pikeun ngajaga iman karena Allah taala. Niat aku salat sunat buat menjaga iman 2 rakaat karena Allah taala. Jadi usolli sunnatan lihibdil imani rakaataini lillahi taala. Ayat rakaat pertama berarti sesudah Fatihah membaca kulhu 6 kali ya. Sesudah Fatihah baca kulhu 6 kali. Terus Al-Falaq 1 kali, An-Nasnya 1 kali. Udah, naik lagi rakaat kedua baca Fatihah sama. Habis Fatihah baca kulhu 6 kali, Al-Falaq 1 kali, An-Nas 1 kali. Baru doa ya. Doa angkat tangan orang minta kepada Allah, Allahumma inni astaudiuka imani fi hayati wa inda mamati fahfad wa alaya innaka ala kulli syai'in qadir.
eta doa anu singkat. Aya deui doa anu hiji deui kitu-kitu kana sinya. Cuman itu mah aya wa ba'da mamatnya, wa ba'da mamatna aya ti guru mah. Tapi lamun urang teh dibagi teh naonlah Allahumma inni astaudiuka imani fi hayati wa inda mamati fahfadhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, ini semuanya aku astaudiuka, aku menitipkan kepada Engkau ya Allah imani akan imanku. Jadi orang titipkan iman teh Allah Subhanahu wa taala. Di mana? Inda fi hayati, ketika hidupku, wa inda mamati, ketika meninggalku, ya fahfadhu alayya, fahfadhu maka jagalah imanku, ya innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Engkau maha kuasa eta, ya. Apa itu Pak? Tadi niatnya apa? Sholli sunnatan lihibdil imani rakaataini lillahi ta'ala. Kulhu genep kali, palak bina sakali rakaat kedua kahiji kitu. Ya. Lamun ayeuna Syekh Nawawi aya. Jadi samemeh kulhu teh lamun kalau Syekh Nawawi mah baca al-qadar heula sakali, cara kulhu genep kali. Tergantung eta mah rek make nu mana nya. Nek langsung kulhu genep teu naon atau ada tambahan al-qadar memang teu naon gitu. Geus we urang madoana ke ya Allah, aku titipkan imanku kepada Engkau ya pada waktu aku hidup dan pada waktu matiku. Ya, fahfadhu alayya, maka jagalah imanku ya Allah, sesungguhnya Engkau maha kuasa. Amin ya rabbal alamin. Kitu urang minta naon dijaga iman urang. Lamun dititipkeun teh minta dijaga antina. Sebab naon? Urang mah teu kuasa, hanya Allah yang maha kuasa kitunya. Jadi ulah buru-buru balik nya. Ieu mah boro-boro salat lihibdil iman badiana ge henteu gitu. Ulah tinggalkeun nya. Eta jadi anu bakal ngajaga urang iman urang. Amin ya rabbal alamin. Sakitu demikian yang saya dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan banyak berkah dan manfaat khususnya bagi saya, umumnya bagi jemaah semua. Intinya pada malam hari ini kita minta keberkahan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina syafi'ina maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa sahabati Rasulillah ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'azimi sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim waghfir lana dzunubana fa innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairat rabbik bil warham antar rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.